Kemana ya anak aing ieu ti isuk euweuh balik ieu. Ya nggak tahu. Ulin bae pagaweanna parang saing mah. Cigana poho kana baranghakan ge ieu. Eta anak aing mah ku badung-badung teuing parang saing mah. Poho kana barang dahar, poho kana naon, nu digedekeun jajan ulin kitu bae unggal poe. Teu beunang diwarah sakali parang saing mah. Moal endah ku aing teu disusul mah ieu, kabelah kaler meureun ka ditu, bisi ngahiji jeung bebaturanna doang ieu di ditu. Jadi ku aing kudu disusul ieu moal endah ieu ieu. Oke. Kemana ieu bocah isuk euweuh balik-balik. Ya nggak tahu. Kagawean kolot bae, ja kolot mah khawatir bae pugu ieu ka anak. Oh endah ku aing teu disiar mah ieu ieu. Oke. Cihuy. Teh, temui anak kami ka dia ulin. Ai jatuh mangge ka haji. Atuh lain eta jati isuk pugu eta euweuh balik-balik eta teh. Mata ke eta anak teh di urusan, di paraban, dicekelan bila perlu mah, didadung, ulah dikeparkeun. Siaran ka ditu mantak ke, kudu meunang deui eta anakna. Teh, atuh kabina-bina teuing, lakuna ge eta anak kula anak embe. Nuhun ai kitu mah burung rek disiar kula. Eh, udah kemana Haji? Pugu nyiar anak ieu, mangi teu lewat ka dieu. Pugu tadi mangi ka ditu Haji jeung baturna, jeung saboa eta. Oh, ai ari kitu mah nuhun ka nya. Oh, siap Haji. Oke. Kemana si Omes ieu nya? Ya nggak tahu. Euweuh. Kue kue. Kue na ieu kue. Kemana si Omes ya Dan? Ini nyabeknya. Oh, kemana ieu nya? Dadalak menain kata nakal gagal hati teh si eta dak aneheng. Ayo. Ayo Dan. Itu tiga nama si Omes Dan. Tuh kelinya nya. Tampilkan yuk. Oke. Halo guys. Amat, minaon Mas? Henteu aing boya. Ngalakasir aing ieu. Ada nyeunaan dia. Nah, dia ngalakasir ngalakasir nang aing naon dia. Dia ih dia dong bikang deui mah anting toye. Dia ih teu bakal isin. Anu imahan. Boy mah ngalakasir. Alah bener dia imahan dia tuh make batok. Dia dah kita bikang dah sih. Daniel. Balaki lah, ini tuh. Tuh kan. Ada nyeunaan nya nyamper ka dia. Ada yang geus dia lah daripada dia imahan mending main kanekel jeung aing tuh aing buka kanekel na tuh. Alah aing, embung aing main kanekel jeung dia mah. Dia mah eleh ngarahan sok cerik. Moal aing kali mah mal mal kitu lek aing moal kali mah aing boga Daniel. Bagus main kanekel na hayo. Bener deh nya, ulah cerik. Ya aing masih nih dia mah aja galak. Ayo. Ayo. Oke. Ayo main kodor bae. Ayo, dan yang lingkaran kodolna. Anu bener bulung dah mantep becusan. Sang lima. Ayo, ayo, dia di hutang angkanya. Oke. Ya, dapat 5. Udah licikan dia, ha? Jam sok licikan jam. Mau alah. Ayo nyan galet tadi itu tuh. Dia eta na. Ah, balangkeun. Oke. Tuh, aing pangdeketna menang. Cihuy. Jam licikan. Licikan dia mah, lah licikan. Oh, mana aing Ih, licikan? dia nu aing mah licikan dia mah licikan doeng mah. Ah, aing licikan ya. Ah, main pecah ke main ya. Aing. Udah berapa dia? Aing duit 2000, aja jajan ke warung. Bener ya. Oh, ayo. Ah, ayo. Kayak kenapa aing dongeng. Cihuy. Dalil manggih anak aing teu si Gebek. Tadi mah tuh kaji main kene keris omes. Lain eta si Dani, lain naon eta aing can hatur nuhun acan kalah mabur deh eta si eta ting torek. Aya ieu urut main kaneker nama ieu di dieu tapi kamarana deui kuari. Ya nggak tahu. Badung-badung teuing eta boga anak hiji gerip buh aing mah sarina. Aing kuara ya bayonya. Dulu jebol. Cop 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 cop. Dulu jebol kami. Lonceng canggo permen. Ah, bener ya. Geus ulah cerik bae. Tentang lo. Ah, geus tuh deh. Diuk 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 diuk. Mang, meli. Melinan aceng, geura nyokot bae nyokot nyokot nyokot. Dua, Mang. Ah, 3.000 eta nya. Ngon. Duitna mana ya duitna? Eh, sok. Aceng mah. Tah, pasnya ieu nya. Yo, Mang. Ayo. Oke. Cang gua. Geus loba ieu ge, nah ieu mah. Cip. Maaf, maaf. Ini belikan ongkoh. Mang, gini. Woi, Gebek. What? Bapana? Asal tak kunaon nya tah lulumpatan. Eh bapak, kenapa? Dia pagawean ka ulin bae parang saing mah unggal-unggal poe. Jajan nu digedekeun, dahar mah dia poho dia. Hai balik kori, ka imah dahar. Mung pak, mung mama ceng mah. Dasar budak laleutik zaman kuari dititah dahar kalah ceurik. Aing mah baheula ceurik hayang dahar aing. Kolot baheula banting tulang, nyiaran jeung meuli beas hararese. Aing zaman kuari digedekeun ngomekeun HP jajan ulin bae dia. Teu karunya ka kolot sakali. Ayo balik. Udah tuh balik. Doang parang saya. Balik. Action. Kunaon kitu ulin bae, mata ke eta urus teh anak teh urusan pajuhan. Action. Mata ke boga anak teh diurusan, ulah ulin bae, di paraban. Action. Teh. Teu neuleuh anak kami ka dieu ulin. Eta si cek kami teh, teh mi ngalieu. Oh, ngilu. Ya fokus kamera rolling ari standby. Action. Mata ke eta anak teh diurusan, di paraban, dicekelan bila perlu mah, didadung, ulah dikeparkeun. Siaran ka ditu mantak ke, kudu meunang deui eta anakna. Geus kitu. Atuh mah atuh kebelantan dengan ge.